Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha barudak daramang sadayana? Alhamdulillahnya upami daramang mah. Nah, dinten ayeuna urang patepang deui sareng payogi dina pangajaran bahasa Sunda. Dinten ayeuna urang diajar ngeunaan mikawanoh paribasa sareng kecap kaayaan. Nah, sate acan urang diajar payogi bade ngimutan deui supados hidup ngadoa heula. Nah, saparantos hidup ngadoa, hayu urang teraskeun kana pembelajaran urang. Mikawanoh paribasa. Naon sih ari mikawanoh paribasa teh? Nah, jadi anak-anak, paribasa teh nyaeta kalimah nu kekecapan katut susunanana geus matok atau geus ditentukeun. Teu bisa ditambahan atawa dikurangan deui. Biasana ngandung piwuruk. Tuh nasihatnya. Nah, paribasa teh kaasupkana pakeman basa. Nah, contoh paribasa di aya sababaraha hiji nya. Anu kahiji nyaeta bonteng ngalawanan kadu. Nah, jadi paribasa anu kahiji ieu. Naon sih artina? Ya. Jadi artina teh nu lemah ngalawan nu kuat. Nah, kitu nya nu sarajengna aya oge monyet ngagugulung kalapa. Artina teh nyaeta nyaho luarna hungkul tapi kana eusina mah teu apal-apal acan. Nah, tetep berarti ceuk paribasana mah monyet ngagugulung kalapa. Gitu nya. Tah nu katiluna aya oge ngaliarkeun tales ateul. Nah, tales nya naon artina eta teh? Artina teh nyebarkeun kagorengan batur. Tah nu sok nyebarkeun kagorengan batur nya, nu sok nyebarkeun aib batur. Paribasana teh ngaliarkeun tales ateul. Nah, ulahnya eta teh perbuatan anu teu meunang dipigawe. Nya. Tah nu kaopatna aya oge ambekna sakulit bawang. Nah, naon artina eta teh? Nyaeta gampang atawa babari ambek. Nah, berarti saha di dieu nu sok babari ambek? Nah, berarti paribasana teh ambekna sakulit bawang. Eta anu babari ngambek. Nya. Tah anu sarajengna nu kalima aya kudu tungkul kajukut tanggah kasadapan. Naon hartina? Hartina teh kudu junun jeung cucut dina ngalaksanakeun pagawean. Boh keur diri sorangan, boh keur batur. Tah eta artina teh nya. Nah, nu salajengna aya oge kacang poho kalanjaran. Naon hartina? Hartina teh nyaeta pindah pilempangan poho kana asal wiwitan atawa pawadaksina. Tah anu salajengna aya ngawurkeun wijen kana keusik. Nah, apa wijen? Nah, jadi naon artina ngawurkeun wijen kana keusik teh? Tah nyaeta artina teh ngalakukeun pagawean nu taya mangpaatna atawa taya gunana. Nah, jadi sia-sia nya. Tah ulah kanepi kitu urang teh nya ngalakukeun hiji pagawean tapi teu aya manfaatna, teu apa manfaatna. Nya lebar pisan waktuna nya mun dianggo kana pagawean anu teu aya manfaatna. Kanggo naon nya? Pagawean anu teu aya manfaatna teh nyaeta paribasana ngawurkeun wijen kana keusik. Tah aya deui nu terakhir. Ceuli lentaheun. Naon ceuli lentaheun nya? Nah, ceuli lentaheun teh nyaeta artina teh ngadengekeun kagorengan batur. Ari nu tadi mah naon tadi teh? Anu nepikeun atau anu ngomongkeun kagorengan batur. Mun anu ngadengekeunna disebutna ceuli lentaheun. Ngadengekeun kagorengan batur. Tah eta paribasana. Nya. Nah, salajengna aya deui nu terakhir ternyata. Jati kasilih ku junti. Nah, naon eta artina? Artina teh pribumi kaelehkeun ku semah. Ari pribumi teh nu gaduh imah, ari semah teh tamuna. Nah, jadi mun aya kejadian pribumi kaelehkeun ku semah,
baik dina sagala rupina naon wae, berarti eta paribasana teh jati kasilih ku junti. Tah eta paribasa anu aya dina basa Sunda nya. Masih seueur keneh paribasa nu sanesna. Sok hidup tiasa milarian tina internet nya, tiasa oge nu ieu dihapalkeun. Tah nu salajengna urang diajar ngeunaan kecap kaayaan. Naon sih kecap kaayaan teh, Pak? Nah, jadi kecap kaayaan teh nyaeta kecap nu nerangkeun atawa nuduhkeun kaayaan barang. Jadi kecap kaayaan teh nu nerangkeun atawa nu nuduhkeun kaayaan barangna. Nah, kecap kaayaan teh aya sababaraha rupa. Jadi dibagi-bagi nya. Contohna misalkan di antarana teh aya kecap kaayaan anu nuduhkeun warna. Naon wae Pak eta teh? Tah anu kahiji hideung lestreng. Berarti kaayaan barangna teh hideung lestreng. Eta berarti kaayaan warnana. Nu salajengna aya hejo ngagedod. Berarti kaayaan hiji barang eta teh hejo ngagedod warnana teh. Nah, eta ngecapkeun kecap kaayaan nu nuduhkeun warna. Aya deui oge koneng enai. Nah, eta nuduhkeun kana warna. Aya oge kecap kaayaan anu nuduhkeun kana rasa. Naon wae Pak? Tah ieu amis kareueut. Nah, berarti nuduhkeun kaayaan barang teh rasana teh amis kareueut, amis pisan. Nya. Nah, nu salajengna aya pait molelel. Ieu ge sami nuduhkeun kana rasa, nuduhkeun boh si barang itu teh rasana teh pait molelel. Naon anu pait molelel teh? Seperti patrawali, pait pisannya, obat paintennya. Nah, eta. Nu salajengna aya oge tiis camewek. Berarti teh rasaannya. Tapi tiis oge da kaasup kana rasa. Ya, nah gitu. Nah, nu salajengna aya oge kecap kaayaan anu nuduhkeun kana sifat atawa kaayaanna. Contohna naon? Herang ngagenclang, gede ngajeudig, poek mongkeleng nya. Nah, herang ngagenclang naon berarti nuduhkeun kana kaayaan caina. Ya, nu biasana herang teh kan cai nya. Nah, berarti kaayaan atawa sifatna teh herang. Terus gede berarti sifatna teh kaayaanna teh gede ngajeudig. Orang ayeuna diajar ngalarapkeun kana kalimah. Kecap kaayaan tadi teh ulang larapkeun kana kalimah. Kumaha carana? Contohna di dieu. Eta cai katinggalina herang ngagenclang. Berarti nuduhkeun sifat atawa kaayaan cai eta teh herang ngagenclang. Contoh nu sanesna. Eta budak papanasan wae meuni kuat ka hideung lestreng. Nah, berarti nunjukkeun yen budak eta teh warnana teh hideung lestreng. Ku sabab naon? Ku sabab papanasan. Tah, saha di dieu nu sok papanasan wae kadenya ke hideung lestreng. Nah, nu katiluna aya ieu obat rasana meuni pait molelel. Nah, berarti nuduhkeun rasa obat teh pait pisan, pait molelel. Tah, eta contoh ngalarapkeun kana kalimah. Jadi eta baurangnya alhamdulillah dinten ieu urang diajar ngeunaan paribasa sareng kecap kaayaan. Mudah-mudahan tiasa dipahami ku hidupnya. Mudah-mudahan aya manfaatna pembelajaran urang dina ayeuna. Hayu urang tutup ku ngucapkeun hamdalah sasarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun barudak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.